mah ti saung eh. Sugan ya aya barang dahar di saung. Pangbogana ketinggalan kitu mah tos karabut dangdut. Ih, us ngelejak amat ini nyen saung. Depak-depak teuing, areungap sarina poeng bakal kebal dihuru nyen saung keom. Areungap-areungap teuing ieu saung eh. Ih, nyar barang dahar ya bedus. Lain ieu saung eueuh nanaeunan kieu eh. Ih, sarden, kebenaran amat lapar kieu eh sarden. Si anjing. Ngalunjak doang. Ngalunjak doang ieu. Sugan aing sarden kitu tampang-tampangna. Horeng pada ge nyiram dangder bedus tuh. Ih heueuh dangder kabeneran ieu aing lapar kieu. Ngala dangder aing bener mah ieu. Tahan aing sina pangbogana ieu moal tapi na. Jadi kandalan ku aing sing jelema aing. Oh, jiga nam ieu. Oh, baplak dangderna ieu. Iya, dangderna ieu. Aya ani leutik ieu ya. Gede ieu jigana mah eusina mah ieu. Biasana cenah ge nu leutik mah barangna gede ieu. Iya, nu gede mah jigana. Ngalunjak amat ini boga dangder ngalunjak aing ditipu. Bangsat doang. Untung eueuh jelema aing pating isina mun aya jelema. Aduh, nyeri amat betul aing terus. Untung iya oh pangbogana dina oh jelema rareh. Mun aya mah aing rada isin ieu ditipu ki. Alah, dek busung pare. Goreng-goreng teuing. Bareureum kitu. Alah kunu aing. Tapi wajar ya. Beureum doang kieu jelema koret sabina-bina. Kabeneran aing manggih si hideung. Keun ku aing ning ditipu aing ditipu ieu ku pangbogaan. Ning ditipu si hideung ku. Ah. Yes. Lain di batangna gedong si hideung udah. Geuneup kieu dong beungeut. Bakal kiri nih si hideung. Boloon ieu jelema. Sok. Adi ge. Adi yo geraan. Kebay-kebay teuing eta si hideung. Ese buntelan pejus mah gede ku beuteung, belempang ge ngan gendayot. Tau. Lain tumben nih di sawah dong boga sawah bah. Deuk aing pakayam tah, sawah, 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 kebon, sawah saha? Sawah batur. Cueh, si sawah. Lain sih nginaeun, sore-sore lain wae lain wanci ka sawah nginaeun. Lain aing mantas nguseup, aing lapar, aing suar siar. Ayo sia dek malih. Oh, aing pakai teh gableg. Lain sia salah, ngabejaan bae aing mah. Ulah pulang paling hirup mah moal berkah hirup mah. Ke nu aya sia miskin sangsara hirup maling bae mah. Seubeuh henteu maling. Ngabejaan bae aing mah. Asa nyinan di di. Sarua aing dek maling dang. Busi nyinan di os. Lain ya. Dangder sia lapar mah ya. Aing nyabut ti tadi paguh teu bisa-bisa so. Dijajal kan deleukeun eh. Tuh paguh so, aing tenaga aing leutik so, tenaga sia nu gede turun-turun sia. Ah ti tadi aing so. Kani bakal ayan eueuh ieu. Tuh gede ieu mah sau cenah ge jelema leutik bobogaan mah gede bagus. Begitupun dangder atuh pasti barang mah gede ieu cabut sia paguh so. Sih ngan omong doang nyabut nu kieu belul ih tintorek. Coba cabut ku sia. Eh, aing nungguan di dieu. Aing ti tadi teu beunang-beunang ku aing eta. Coba cabut sia, awak sia pan gede keker eh. Teu heula ih, ku aing dideuleu heula ih, uratna di mana? Heh, culai, dia nipu aing, Bos. Iya. Anjing, naon anjeun ha? Dia nipu aing bedul. Iya. Aing teh ngeunah amat aing. Gitu, ngalunjak. Udang dia bagong. Iya. Ngalunjak kita. Aing teh gitu ngeunah aing dikikikeun. Lain, ampura kalau aing ampura. Lain di aing oh. Baheulana aing dititip si Abab be, bu seher gitu. Ih, Abab Cigung mah eleh. Ampura aing salah. Tadi aing ditipu atuh pangbogana kitu yo. Ngandel aing teu percaya aing bagong. Beneran aing ampura bae tamu ah. Tuh, saya itu sal, pangbogana lain. Mana bedul? Mana? Asal jelema. Ah! Dia.